Pak, ek iraha meuli alkohol teh, urang geus hayang nginum. Eh, Juned. Hah? Naon sia Abdul manggil Juned Juned jiga nu hayang dibom. Dasar ngabustam kau. Atuh da alkohol mah haram, sia hayang digendir ku Gusti Allah. Hah? Eta irung sia hayang dicolok make samurai. Ngerti? Budak mah teu pantas minum alkohol, maneh mah pantasna ge minum Alteco. Atuh hayang Kinder Joy. Ah, Kinder Joy mah harga we 11.000, eusina teh sapira segede rambetuk. Atuh hayang es krim. Jangankan es krim, Dul. Eskalator ge dibeli ku bapa mah, da loba duit ieu. Tah, ke di dinya aya kulkas, di dinya dispenser, wastafel, CCTV, pokokna mah kabeh dilapis make emas 24 karatan. Aya duitna. Oh, eta tah masalahna mah, Dul, duitna keur saat, tapi insya Allah engke ge bakalan terwujud. Heuh, ti mana duitna? Teu apaleun maneh mah. Ayeuna teh bapa keur bisnis tangkil jeung Mang Emo. Mang Emo nu ngala tangkilna dina tangkal, bapa nu ngajedog di handap ngopi. Gitu. Piraku. Kumaha? Lieur aing ah. Geus ayeuna mah maneh geura anterkeun tuh kue semprit jualeun ka Bi Eming, terus bebeja ka Bi Emingna kudu payu kitu kabeh. Aya buruhna teu? Aya engke endog gulung. Cius, mie apa? Mie goreng tah na hulu sia kanan tambul. Buuk mani keriting geus jiga bulu baok sia mah. Pak, aya gosip yeuh, si emak kamari selingkuh jeung supir truk jarajan baso. Kamari? Oh, kitunya teu paduli ek salingkuh jeung saha wae ge da ti baheula ge geus cere ieu. Hah? Jigana Terus, bapak aya roman-roman goblok. Cemburu ka si emaknya. Oh, jadi cek maneh bapak teh cemburu gitu. Sorry nya. Cemburu itu hanya untuk orang nu teu percaya diri. Ayeuna bapaknya teu percaya diri. Geus ayeuna mah sia tong ngomong wae, sok sotoy sia mah. Geus ayeuna mah geura anterkeun tuh kue semprit. Tah, tah eta na keresek aya kue semprit, kue apem jeung jala. Terus ke sia anterkeun lamun maneh teu apal warung Biming, maneh tinggal indit ka lapang desa ke aya jalan nu ka kiri gang, maneh belok ke kiri ke lempeng sameter aya ka kanan belok ka kanan ka kiri di pokona teh. Sok ku bapa di waktuan tah 30 detik. Hakan sia tah. Jalana lieur, nyasar nyasar sia teh lah. Euy, batur euy. Ah, nararajas teuing kudu nganterkeun jauh. Ning hakan we ngareunah kieu. Hah? Eh, sia anak aing lah ya? Atau anak jin sia? Cik neuleuh anjing beak. Eta anterkeun ka warung Biming. Jauh. Iya, eta hareupeun imah Pak Wahyu deket. Oh, aing curiga ye. Jigana sia teu emang teu niatnya sia mah nganterkeun ieu kue semprit ka warung Biming da aing apal na pikiran maneh, pedah maneh teh tepang meulikeun alkohol ku bapa jadi teu dianterkeun. Ih, pan di testing heula, dicobaan samemeh dijual. Testing? Keur testing? Sok ayeuna ge maneh ku bapa di testing samemeh ka ditu. Maneh cicing tong waka ka ditu soalna ek di testing heula. Sia cicing heula ngajedog. Ah. Siapkan pertahanan terbaikmu. Ayo. Eh, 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 ampun, ampun. Eh.